Eta hayang hirup diperjuangkan hirup we. Oh, teu meunteun panto. Bira ge meunteun panto paeh teuing. Oh. Bira ge lengkah. Anu kepodar teuing nya. Hari perjuangan hirup ni ka ampun we. Siga nama ieu mah di dieu mah kabeh rada pan rada pegangan hidup jeung sawareh. Jadi pegangan hidup mah itu tanggal heula. Geus dicetakna ka karek. Hirup beda aja pandangan hidup. Wah, pandangan hidup aja do karek nempong hirup. Itu adalah pandangan hidup anu paling wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi sanna li'ibadihi nikah wa nahahum 'anis sifah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qa'ilin. Bismillahirrahmanirrahim. Pankihu maqobalakum minan nisa'i mathna wa thulasa wa ruba'a fa in khiftum alla ta'dilu fawahida al-ayat. Wa qala Allah ta'ala fil hadithil qudusiyyi khalaqtu Muhammadan awwalan min nuri wajhi. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man ahabba fitrati falyastasinna bi sunnati wa inna min sunnati an-nikah. Wa qala Syekh Ibnu Athaillah man lam yaskurin ni'ama faqad ta'arata li jawaliha wa man syakaruha faqad qayyadaha bi'iqaliha. Allahumma ya dayan wa ya qawiyal ardi wa ya karimu anta fazzona man anzalna bilhaq ya rahman ya rahim ya hanan ya manan ya Allah ya Allah ya rabbal alamin. Sadaqallahul azim wa sadaqar rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala zalika minasyahidina wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Jamaah sadayana hayu urang sami-sami manjatkeun puji sinarang syukur hakikat kahadrat Allah nu maha gohur, Allah nu parantos kasihan nikmat ka urang sadayana teu tiasa kaukur. Nu paling utama nikmat anu dipibanda ku urang nyatane urang ku Allah dipasihan nikmat iman sinarang Islam. Abu Bakar
caket sarang Rasul kenging hidayah. Tapi Abu Jahal caket sarang Rasul tekenging hidayah. Si Kan'an anak Nabi Nuh tekenging hidayah. Terus dari si Wa'ilah, ibu didi ayah ngaran Wa'ilah tuh. Wa'ilah teh istrina Nabi Lut. Nuh teiman ka Nabi Lut. Istri Nabi, anak Nabi, ayah paman Nabi. Tapi teh ayah hidayah teiman ka Kanjeng. Ari Abu Lahab paman Nabi lain. Paman Nabi. Abu Jahal mah sanes paman Nabi. Kan anu deukeut jeung Nabi. Nah, disebutkan ya am eta mah panggilan umum, da urang ge lain ka paman urang ka tukang baso nyebutkeun amang lain. Amang ka mana, Mang? Mang geus baso, Mang. Da lain amang turunan eta mah, amang tukang baso. Tapi disebut amang. Tah si Amang Jahal ge eta mah lain paman Gusti Rasul. Ya am di dinya mah he paman-paman teh bahasa Arab. Caket sareng Rasul. Terus dia Abu Lahab paman Gusti Rasul. Terus di Kan'an anakna saha Nabi Nuh. Terus di Nabi Ibrahim punya bapak disebut Nazar. Tapi daya hidayah di Allah teu boga iman sinaran Islam. Eta urang kilantung lain urang Mekah, lain urang kilantung. Lamun urang Mekah mah baheula. Ari sareng Gusti Rasul. Urang dieu lain urang Mekah, turunan Gusti Rasul ge lain sareng kosabib tadi. Oke, teu kajamanan Gusti Rasul. Tapi dengan ada hidayahna Allah, urang ieu boga iman sinara Islam. Alhamdulillah. Nikmat nu kadua teh sehat jeung afiat. Nya bedanya antara afiat beda. Pan al afiatu ala asyarati aujuhin. Afiat teh aya 10 sareng Gusti Rasul. Di antawisna an disebutkeun afiat teh hiji da boga ilmu nyatane sok talab ilmu. Dua na daek ibadah. Tilu na mun berandaan rezekina nu halal. Opat lamun menang musibah sok sabar. Lima lamun menang nikmat sok syukur. Itu adalah sifat afiat nu dituna di dunia. Jadi lima deui mah ditunya di akhirat. Jadi urang ieu teh loba anu sehat nama. Ai waktu jumahan kalektor mah teh sire teu afiat. Waktu jumahan kalektor putut. Oh. Waktu mingguan cara hiji teu afiat. Kadang-kadang rezeki nu haram keneh babado. Can aya afiat ada teh jelema teh. Kakarek sehat kumpul dan baradong motor teh sehat awang eta. Sehat mata teh babadong teh sehat. Motor di warung segala rupa di warung. Sehat awak nama kan afiah nadaya. Mata kurang masih di pasien ku Allah nikmat sehat wal afiat. Tak loba doa-doa afiat. Oke, selawat sinarang salam urang langsungkeun dikocor logodorkeun ka junjungan alam nyatane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teka kantun ka para keluarga na sahabat na para tabi'in itba'u tabi'in. Mudah-mudahan sing kabarokahan urang sadayana malah mandar ngaduma ka Allah nyuhunkeun abdi sadaya jaga di poe kiamat sing diangkeun umatna kalayan kenging syafaatna. Amin ya Allah ya rabbal jamaah sadayana simkuring dina ieu waktos bade nguningakeun hiji hadis jadi bisa oke disebutkan judul ureyana mah kumakuring we ieu hadis anu ditetelakeun dina kitab Qurratul Uyun saur Gusti Rasul arba'atun min sa'adatil mar'i tina sawarehna kabagiaan manusia teh aya opat. Bagia teh loba ngan dina ieu hadis tina sawarehna kabagiaan manusia teh aya opat. Ngan ieu hadis teh kualitasna
kumaha nu macakeunana. Nya kudung make kumaha nu macakeunana. Sabab saul Allah fa'u kulli dzi ilmin alimun. Sebahagian manusia nu boga ilmu teh aya nu leuwih alim. Wa fa'u kulli dzi ilmin alimun. Tah ieu ge hadis teh kumaha nu macakeunana. Contoh, contoh urana. Kul huwallahu ahad. Kul huwallahu ahad kumaha nu macakeunana. Aina contohna di dieu. Muammar dionang ka dieu maca kul huwallahu ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa lam yakul lahu kufuwan. Eta Muammar baca kul huwallahu dikitu-kitu di dia jadi mah 15 juta. Jadi mah. Hah? Jadi. Jadi baca kul huwallahu ahad teh ku Muammar di dia teh jadi 15 juta. Baca sok tadi ku ajaran munara sarua tadi. Ajaran munara baca kul Qur'an ahad qofa. Mun teu kabelok sokan 1 juta. Eta teh mun teu kabelok sokan. Dibaca ku Muammar 14 juta. Baca ajaran munara 1 juta. Baca sok ajaran dina dina tahlil ku Allah. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. 100 ribu. 1 juta. Jadi 100 ribu. Berandai dibaca ku sama masyarakat. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nau jengkep ramen. Ya. Jadi kumak kualitas membaca, udah berhadis. Jadi ini baca ke Pak Abu Somad, Pak Edan, coba apa dia? Oh, 20 juta. Tapi hebatnya Al-Quran ketika dibaca, ya Allah, ya Karim. Punten jamaah, ayah teu urang gil gawe ka Jakarta, rek merekam, rek gawe, rek naon gawe na, rek adenge keun curhat dunungan. Jadi ketika dunungan ngomong teh didengekeun we, meunang gaji sabulan 2 juta. Aya teu nu gawe kadengekeun curhat dunungan meunang gaji. Aya we. Cik kana untung dunya suka. Aya we jelema nu gawe na kadengekeun curhat dunungan. Kana be ka Saudi rek naon? Rek gawe naon? Kadengekeun ngomong dunungan. Di mana geus didengekeun di gaji moal aya. Tapi Allah dengan nyaah hambana Quran dibaca bapak anu ngadengekeun digaji ku Allah. Ngadengekeun Quran Allah kagaji. Mata nu maca jeung ngadengekeun sarua dina pada boga ganjaranana. Jeung deui Quran ketika dibaca eueuh bosenna. Beda jeung si Petru. Sok buka si Petru kelet abis naon. Lamun urang maca sakali maca teh alungan ka tong sama ah bosen aing. Quran mah daya bosenna. Mata kok wa sauri Imam Syafi'i man ta'allamal Qur'ana azumat kimatu. Saha jelema anu belajar kana Qur'an maka gede hargana. Aya teu jelema anu tahfidz Qur'an dina eueuh. Ngan bedana jeung di Demak teh kieu nu tahfidz Qur'an. Mun di Demak nu tahfidz Qur'an di Jawa ya. Di kampung Cilantung aya nu tahfidz Qur'an, maka lamun DKM Cilantung aya jelema 200 Qur'an, tuluy aya tahfidz Qur'an, maka nu tahfidz Qur'an di kampung eta digaji kudu 200 Qur'an. Karena lamun diinitkeun di kampung, kabarokahan kampung bakal leuweuh. Capek nu tahfidz Qur'an teh aya acara khotmil Qur'an seperti kieu. Beda jeung di Demak di Jawa mah. Ari di urang mah dina sabihis. Sabihis marabbika la'ala. Tepi ka kul a'udzu birabbin nas. Lamun di ditu mah nyatane jelema anu tahfidz Qur'an sina maca Qur'an di jam 5 sampai jam 8 anjeunna tamat saquranan dijengekeun ku jelema 40 kurang. Sakali tamat saquranan dibayar 5 juta. Da barokah.
Kata disebut ini simaul Quran, lupa kan maut, lupa Quran baca. Kurang mapan, yasin ke baca alda benai dihim sedang sedang, baca lagi sedang sedang. Maraca lupa Quran, lupa tu karena imam goreng helma, apa goreng helan? Ya aku goreng helma kudina jadi imam Jumat. Ya Allah ya Karim. Tadi nah hiji tampung dina hiji wilayah geus beda. Dina Quran dibaca, matak sok singara ngaji Quran sabab ngaji Quran teh obat penyakit hate. Wa qiraatul Quran jeung wa qiyamul lail eta teh obat penyakit hate. Jadi balikan deui hadis anu tadi arbaun min sa'adatil mar'i, obat anu ngajadikeun kebahagiaan manusia. Di antawisna dina setengahna kebahagiaan manusia teh aya opat. Hiji antakuna zaujatuhu sholihatan. Bahagia hirup lamun boga awewe saleh. Boga pamajikan saleha. Ngan moal aya pangkat saleha lamun teu kawin heula. Mun disebut pamajikan lamun teu kawin, maka kawin heula. Kawin teh usaha di syariatna ku Nabi Adam. Ngan Nabi Adam bogeun syariat, can lahir Gusti Rasul mah masih kene syariat Nabi Adam kan kawin teh Qabil jeung Habil iklima jeung Yalailah Yuda. Pokona mah samborosotan. Tina liang na eta Siti Hawa bisa dipake kawin. Rek adi rek lanceuk, rek adi jeung lanceuk bisa dipake kawin. Can aya naon larangan? Lahir Gusti Rasul wa anna syariatahun nasakhot jami'at sawa'i'il qodimati sa'inaknya na syariat kanjeng Nabi Muhammad nyalin karena sakabeh syariat Nabi Nabi Nubaratus Nubayu loweh kanjeng Nabi lahir maka dina Al-Quran kitab na syariat koja'aku minallahi nuru wa kitabu mubin teman-teman datang karajin kabe minallahi tibusti Allah nurun aeh wahwa Nabi Muhammad wa kitabun aeh Quranun mubinun anu jelas. Maka lawena Al-Qur'ana burimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum haram siap kawin dulu. Jadi weh tegas ilmah temenan sanajan buka adi edan adi dewek kita bujur nam buat tempon gitu oi ngepo adi siapa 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 modal-modal bujur tanya apa lupayan ke AA haram kade ulah dikawin. Cuma bohong-bohong tim kurang di kegana, mungkin lelentik. Ikan ke batu lebar, jadi kurewek. Haram. Zaman Nabi Musa, kawin erpat siki lima, erpat seratus siki mampu, ha? Boleh saya, Nabi Musa. Maka kitab Nabi Musa, betul. So, zaman Nabi Musa, malam mulai di jenaji, so kita nak keramik. Sungkal keramik, nak. Ganti kebutuh, hei. Ayah ini nanti yang ibu tak kotok, gede tak kotok, kamal-kamal itu, betul. Ayah, dari ini nanti samping ular, tak kotok, gede tak kotok, kamal itu, betul. So, kalau muntah ayah kantin Nabi lahir, kumalah muntah tak kotok, masih kikajut. Tak pikir, itu ayah. Rasakan cipta akunnya. Ya Allah, mana kawin salwa-lomba? Lawe Gusti Rasul lahir wa ana syari'atahun sahot jami'a saro'il qadimati maka disalin masna wa thulasa wa ruba' titik opat seulur batin kawin. Mana kaya dalam pas yang subur sama salapa goblok suat hati ke ruas thulasa teh lain atawa eta bojo jom tilu, jom opat, jom dua aku salapan bebel arti ke dua ubi mana jom. Ya Allah, kita mah yang subur, kurang mah opat, re opat nyabu, opat re nyabunya. Hah? Hiji wae? Hiji wae, da ayak kadituna pawahidah kamu loba ngawadul, mah dua hidah, wae dua hidah kawadulnya nunggu nyawa ini kemana wae musuh, berarti ini musuh di mana mah? Karena lo yang arek rapat, orang kilir. Entah kayak arek nyanung kan ke beja, weh apa majikan, kan menang izin kan. Hari nyanung akhirnya ke beja, bisa balik ke mola di sebuah.
balik ya oke malah di luar lubang meletak kan puluh. Ya Allah ya kari. Nah jadi tanam teh Kanjeng Nabi mah jamaah sadayana saatosna Kanjeng Nabi lahir akhirna kawin teh jadi opat. Ngan beda Kanjeng Nabi sareng urang aya hiji amalan Kanjeng Nabi nu kulah ditiru ku urang eta mah aya khusus ya kamu Nabi. Kamu Nabi mah kenging leuwih ti opat kamu urang mah opat. Ya itu Kang Haji Marwan nyanu mawani ku Kang Haji Marwan. Aduh menawa sok ipin golongan sareun yang sing loba manalar keran itu ya amanal khaibin amina mimmana kho ya amanal khaibin ajina mimmana kho ya amanal khaibin salimna mimmana kho kata dua hasil guru kolot tak talar keran di Marwan hanya nyaru kau datang kau ini jajahan berikan baik dah seperti kurang ke budak sok jangan talar talar. Dai guru mah teu katalar ngan metode boga. Keun bae murid nu katalar mah guru mah keun bae teu katalar ngan metode boga. Enak kurik sok acung kurik walaupun can nya anu geus dijajahan kuwe. Ngan gohit, hayang jago hiji biasa sahid. Itu can sesalaman make tilang. Atuh oh, teu ada pan ilmu taharoga. Ya Allah, ya tadi. Jadi awewe bukan awewe soleha nyatane kudu kawin heula. Kumaha ari hukum kawin? Aya definisi kawin. Kawin teh ceuk logot, ceuk istilah, ceuk singkatan. Nya kunaon kiai make mawa singkatan? Ayeuna mah jaman singkatan. So, anu kawin diduakeun teh mudah-mudahan sing sakinah mawaddah warohmah. Da tara kitu dipoto sing samawa disingkat. Sama wate sakinah mawadah dah saya tahu apa disingkat ada paling lucu ayo kan ini naik motor BMW jangan dituntut titik-titik amin ayo ngomen mak naon BMW teh efek ini jelaskan BMW bismillahi emna majreha wekna wa mursa akhirnya dapat disingkat jadi BMW nah karena itu ayo doa tehnya umpak geningan kanu maot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Anu ngaranana anu Kyai Haji parantos pupus tilar di dunya. Mudah-mudahan sing naon sing ngajanten teu ali surga. Jawabna teh lain kudu ada stiker innalillahi stiker innalillahi. Lamun eta jadi ganyal innalillahi aing mah kuna Qur'an luhur kuburan. Ya bisa ngocornya. Baca kedua atau ngirimkan stiker lamun mereka duangkan lamun tulisan-tulisan inna lillahi wa inna ilahi roji'un ngaran anu teh sing ditampi iman sing dihampurana sing kaya-kaya tempat-tempat ini kan nawe atas stiker stiker lewe batur maut mere stiker lewe batur maut mere stiker inna lillahi. Kalau joli gambar siapa? Wah edan. Stiker nanti ya Allah ya tari. Ya, jadi lomba singkatan. Maka sih gue kira mau waikan anak pertikahan singkatan. Kumaha cekuk bot, cekuk bot. Nah, nyatane al ijtimau atau adomu kadar-kadar kumpul cek nikah, cek buat nikah. Tah itu pandangan. Kilkeun we. Nikah cekubot tangkal awi di tangkal awi lah dia kucuk kata empat kali nikah ngancep istilah maaf pun ya babo manu ibahata wakin bilang din inkahin au tajwijin bisa lo itil tuh itil yang sebut jadi bisa lo itil maksusoti nah aja wadah ini ketika ini dia tidak bab kawin. Hiji akad akdun yata boman hiji akad budi kumpul ke ibahata wakin karena namunangna ngawaki namunangna josbus kulapan inkahin aotajwijin matak dinanika bahasa Arab
ankah tuka hiji, kadua na zawaj tuka hiji, katilu na ankah tuka wa zawaj tuka. Muncul surah nama nikahkan abdi atana pingar abdi dan abdi kalau ada syarat-syarat abdi tertentu. Ayah syarat nikah apa? Ayah rukun nikah dan harus beres. Itu disebut nikah jeung istilah ayah nikah jeung singkatan. Ari nikah jeung singkatan mah nun kaf alif ha eta teh nikah disingkat nuna nojos kapna kacam alifna anu hakna haneut jadi nojos kacam anu haneut. Nikah jeung singkatan lain hu ibu kuna apal cerita dongeng na kacang eta deui mekakang mangih dongeng ieu mati aki-aki urang akur teuing bener teuing teu eta udah terletik pas ukir bere dongeng mah ku kolot teh eta ngadongengkeun Nabi Adam jeung Siti Hawa di surga turun ceuk aki-aki teh ceuk aki baheula nyanak buah holdina teh Nabi Adam cenah tilu Siti Hawa ge cenah tilu. Menyak ceng teki, dengekan semua rasul belum ngomong. Cok kaki-kaki teh, tilu ya tilu. Saur Gusti Allah eta ayat saur Gusti Allah karena lagi. Wala taqruba hadhihi syajarata fatakuna minaz zalimin. Ku Allah teh ulah di deukeutan kita ka ID Allah ceng Nabi Adam. Nabi Adam cenah tilu, nyarak buah pol dina. Siti Hawa ge tilu. Ngan pas keur di ala ku Nabi Adam di dahar eta buah holdi surga cenah poek ngagedebeg cenah Nabi Adam teh ngakacakek cina dina beuheungna hiji jadi we cenah tengok pas dua mah cenah teu kacakek nyolok ka handap jadi we cenah sik tanjut. Terus ge Siti Hawa kitu cenah Siti Hawa teh tidak anjeun tiruanana pas surga poek ngagedebeg Siti Hawa kadepet dua dan jadi we susu nu hiji mah nyolok cenah ka handap jadi we cenah kacang. Oh. Dongeng kacang teh. Ya Allah, ya Karim. Tah kitu ibu mata kacang teh goreh di dina rek. Tapi di tangana kita mah eueuh. Eueuh. Ah beureunan ka kieu sok molor ibu dah beureun seuri. Ya Allah, ya Karim. Teh nikah jeung singkatan mah kitu. Kumaha hukum nikah? Hukum nikah mah sunat. Bahkan amun dirinci mah aya wajib hukum nikah. Aya haram, aya makruh. Jeung urang yeuh kudu sunat we. Maka ceuk dina hadisna annikahu sunnati. Annikahu ari nikah teh eta sunnati sunat kami. Paman rogoba sahaja mah ngewa. Da rogoba mah kabeh ge cinta rogoba. Kan kaca dibongkar ku sabu ilmu sorot dimana ain piil ku harap halak maka hati jani ngewa sama jelman ngewa karena sunat kami maka laikumat kami dolwe hadis di miskinun miskinun rojulun laib ro'atalahu miskin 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 lalaki kebuka awet tilu disebut miskin dari fungsi rasul miskinatun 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 imro'atun laro julalah miskin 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 awewe laro anu la imro'atalah jadi awewe laro julalah awewe anu teu beungeun lalaki wa in kadat ghobiyatan sanajan beuhar awewe beuhar disebut miskin lalaki beuhar disebut miskin sabab teu kawin sabab kawin teh dina satengahna nyampurnakeun kana agama mata kawin ari nu budak kawin teh sunat-sunat. Mana? Saya aki-aki dia terus muda ayah kau dikawin deh. Itu ayah tu. Sana jangan perjuangan hidup dah besar aki-aki dong perjuangan hidup je dong. Ayah hidup dari perjuangan muli madu atau muli sekrit dia dong muli pakai. Eta hayang hirup diperjuangkan hirup we oho tu menetim panto dirage menetim panto paek tui oho dirage ilengka aduh kepodar doinya hari perjuangan hirup nikah ampun siga nama ima
di dia mah kabe rada pan, rada pegangan hidup di masa warna. Jadi pegangan hidup aku itu tak kau lah. Gak sih cerita kau kakak deh. Hidup beda aja pandangan hidup. Wah, pandangan hidup aja doa karena nempong hidup. Itu adalah pandangan hidup. Ada paling